ya ragam ya. Baik di dia nya, lihat tuh ka dia ka jero. Mana si mana? Mak. Anjir ka beneran Aduh, olahnya. Si koplok nyaho ai inung olah mah. Inung baku sekan tadinya mitongoy we da. Coba itu di imah di balatak. Anjir. Iba dia Pak ka jero teh. Ka jero nye. Dak nyokot hancengan mana eta teh? Hancengan saurang-saurang. Tuh Iba bare tuh. Bak jero Bak. Casak nih. Oh, kayak nyanet. Mumpung aya olah eta. Kedak nyarangking atuh jewang. Ya abi mana Mak? Teh ieu jeung Amang. Jeung ngora anu kedua teh ya. Minantu aing da ingat aing mah kedua oge geun kasalaki maneh nya. Ya abi mana? Ya aing mun teh si Neng. Tah, maneh mah eta. Ini kunaon diakui. Betul baya bisa eutik aneh mana? Nang sok suudon hirup teh udah sarua aing teh ngalas teh. Jadi beda-beda. Tuh ieu mah kur 2 encelo. Hah, 2. Geus untung aing inget jeung kedua kitu. Tadi aing baku sekan kerewengan nya ieu teh urang ngalempah tongoy we molor. Nyaho geus asak ku teh teureun ngurunyung. Ayeuna dibere kudu berena ku inung majar maneh cenah 2 encelo. Ya, kudu tuh inung si Neng meni loba sama angkok. Dah ngancengan teh asa sarua aing teh bieu teh. Wah, eta mah dodolean meureunnan. Ah, pugusak bani boga hate. Batur mana mangkok gede. Boga hate goreng eta mah ka inung ge mah kitu mah. Kok emak ya mah diwilah-wilah. Wilah. Atuh teh diakui teureui. Engke aya sesana nu baturakan meureunnan. Raja sesa baturnya. Oh, da teu geuleuh ieu nya geus kurang untung aing mah inget ka maneh. Wilah-wilah. Mah molor wae geura. Teh nya wawarehan kitu teh. Jelema kitu nya budak ayeuna mah ka inung ge beukeun nya wawarehan. Aduh da ieu masa eunin tuh. Dipasido we ka nya inung teh heran ka budak Gusti. Aya batur loba. Eta geuning loba sapiring eta oge. Tuh dihijikeun. Atuh da ieu mah hancengan aing, hancengan kolot, ieu mah hancengan kolot. Eta mah hancengan budak dibeda sabadak itu ilik sakitu ewang sarua. Nya yang sakumaha da deui nya sakitu-kituna eta geus dihancengan. Nah, yang cara batur kitu kan mangkok gede. Teu teureun mah yang sarua jeung batur ai pilampaheuna mah yang seueunin yang nu gampang.